Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Alam dunia geus paciwa, bencana datang ngeureuyeung, nu maksiat beki maceun, nu ibadah beki eueuh. Alam dunia beki keung, loba jalma nu malaweng, nu doraka beki anteng, kana ibadah teu mayeng. Alam dunia beki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunia geus pakeuh, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunia beki hancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beki poe, geus loba jalma nu fasik, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunia beki anggar, loba jalma nu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus teu caang, loba beja anu mangmang, ngabohong geus teu kapalang, barita geus nyara rimpang. Alam dunia moal anger, pasti engke bakal ender, gunung bakal alalungger, manusia bakal lieur. Alam dunia geus teu angger, loba jalma nu lieur, ka pasantren beki minder, kana salat ngabalieur. Dunia teh geus nini, jalma maksiat warani, anu mata global ini, akhirna jadi tsunami. Ku dunia loba kabengbat, mun roh kabur sakarat, moal ditarima taubat, cilaka dunia akhirat. Masjid mengajar rempet, jamana ukur karpet, ngisi kota kamal koret, akhirna hirup samporen. Dunia geus tere kiamat, awewe ngaku muslimat, tapi tara nutup aurat, kade kaburu sakarat. Dunia geus tere kiamat, ayo gancang geura taubat, geura jauhan maksiat, me bagya dunia akhirat.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi